Lamun aya rokok nu teu make pita cukai, rokok nu make pita cukai palsu, rokok nu make pita cukai urut, atawa rokok nu make pita cukai nu lain pakna, eta kaasupna rokok ilegal. Aduh, ieu rokok geus kosong deui bae. Jang, Ujang, Ulan. Aya naon, Bah? Kalarasan Ujang teh tos dipengker. Cik Jang, pangmeserkeun Abah rokok. Saepeun yeuh. Mangga, Abah. Punten. Mangga, periogi naon? Sisi nantenen enjing-enjing tos ka warung. Nu mawi ce, bari ngagaleh rokok. Kaleresan rokok pun bapak teh seepeun. Mangga, bade rokok naon? Biasa, rokok kasenang si Abah ce, si Beureum Hedet Tea. Bade nyobian rokok enggal teu, eusina langkung seueur. Pangaosna ge langkung mirah. Senengeun geura si Abah oge. Mana cik cik ningali rokona seperti kumaha sih? Tah, iya rokona. Kurang nyobian rasa bungkus ya, Bi. Mudah-mudahan si Abah senengin. Iya, angsulna periogi naon deui atuh. Cekap mung rokok wae. Mangga, Ce. Mangga, Bah, ye rokona. Kek, beli rokok di mana Ari Ujang? Di warung BEH atuh Bah, kunaon gitu. Wah, bahaya ye. Tos kantenan atuh Bah, nunamina rokok mah sadaya ge bahaya kanggo kasehatan. Lain gitu, ieu rokok teu make pita cukai Jang. Kunaon gitu Bah, meminta pita cukaian, kan nu penting mah rokona. Lain perkara eusina, tapi ieu kaasup rokok ilegal. Rokok ilegal kumaha Ari Abah? Yeuh Jang, lamun aya rokok nu teu make pita cukai, rokok nu make pita cukai palsu, rokok nu make pita cukai urut, atawa rokok nu make pita cukai nu lain pakna, eta kaasup rokok ilegal. Tah ieu nu ngabalukarkeun nagara ngalaman karugian panghasilan tina cukai rokok. Terang ti mana Aibah informasi kitu teh? Yeuh, perkara informasi mah Abah moal eleh, pan saban isuk sok maca surat kabar, ngadengekeun radio. Jadi bae apal segala rupa informasi, kaasup informasi rokok ilegal. Nu ditepikeun ku kantor pengawasan dan pelayanan bea cukai tipe Madya Pabean C Cirebon. Terus kumaha Bah ari kitu? Apanan rokona teh tos dipeser? Ayeuna mah geura balikeun deui bae ka warung. Sakalian bejaan ku Ujang beehana teu meunang ngajual rokok ilegal bisi di penjara kitu. Action. Aduh, ieu rokok geus kosong deui bae. Balik ke godok teh. Aduh. 3, 2, 1. Action. Wah, bahaya yeuh. Wah, bahaya yeuh, Git. Oh, kurang. Action. Yeuh, Jang. Tah kitu ulangi. Lah maksudna kieu, teu usah, teu usah. Oh, ulah. Ulah bocor eta. Heeh. Ngadengekeun radio. Jadi bae asa ieu kagok ke ieu aneh mah. Pangaosna oge langkung mirah, senengen oge. Senengen si Abah oge. Sama. Oh, pas iya dialog
rokok nu make pita cukai urut atawa rokok nu make cuk. Ngadengekeun radio. Jadi bae asa ieu kagok ke ieu aneh bising di penjara. Waduh.